kontet ke mana? Asa diudag-udag teh. Mudah-mudahan si kontet selamat weh. Bahaya ieu mah lamun kapal teh. Aduh. Sugan we atuh poe ayeuna mah. Cai ya. Kenaon? Parte. Kemana? Justru. Aduh. Ampun. Di mana wae, Ogut? PRT mah sok salah-salah wae ayeuna teh. Anu ti mana wae mah panginten abdi naros ka PRT. Pan abdi mah tadi ge di dieu calik manis aya PRT. Nya berhenti ewek salah RT. RT teh kieu patut teuing bet Ogut. PRT mah sok salah-salah wae. Faktur meureun PRT ah. Nya ayeuna mah kieu kan lain nya. Cing di dieu pantes cing. Mun di dieu nyalonkeun DPR atau dewan we lah gancang nama. Dedegan kieu cing kapake moal Ogut. Ku masyarakat gancang nama cing. Ieu pandangan Ogut kumaha ieu? Menurut buku Agina Ogut, dengan tampilan PRT seperti kieu, ieu kameja beureun teh lain kameja-kamejana biasana mah. Bener teh? Bener Pak RT enak dek gagaji nang jadi dewan. Cek Ogut teh bakal jadi PRT. Dukungan anak, Gut. Dukungan anak. Tah kumaha carana ieu? Piraku Ogut teh ngadukung. Nya eta pertanyaan anu saya pisan. Ku Ogut badi diwaler. Dukungan anak, Ogut mah selalu ngadukung pisan ka PRT mah. Oh, bagus. Eta asal orang saling-saling PRT. Nah, naon tah? Pan abdi sebagai wargana Bapak RT. Mohon. Bapak RT ge sebagai sepuh abdi panginten. Oh. Urang saling-saling ayeuna mah. Nah, tah. Naon di papan naon ieu? PRT kira ngatos. Atuh nya. Jadi saling-saling teh kedah belen PRT. Ya. Ogut meureun 100% ngadukung PRT supaya jadi dewan. Mohon. Tah, ti mah balik mejang Ogut seperti apa PRT? Oh, apa? Gancang lah cerita mah Ogut teh. Apa? Lele. Tapi sang PRT. Duh, langsung paingan tadi PRT ewek teh nyon teh ngimpi kekerenyedan ieu panangan ieu. Pasti tong ditanya masa lalu kieu mah atuh. Meureunan atur kumaha carana. Iya, PRT. Iya gua gitu. Jika main bola gitu gua. Gitu. Gampang, karena kieu Ogut mah gaduh rekan hiji. Anu lompat teh cepat. Pagaweana teh bisa cepat. Ya, biasa susah-susah. Oh, jika berit. Berit lah sia apa? kitu. Aya malahan mah aya ge badi di tangan ku abdi teh. Tah meureun PRT gajang cerita nang meureun supaya Ogut lancar gawean, supaya teu aya males-malesan. Seperti apa meureun enak ke PRT ka abdi teh mah balitna. Oh, apa jadi itu mah. Apa aing malah. Aing batik. Sabar. Tah langkung PRT eta mah mas perkawis DP mah nyangakeun we. Ya jadi kieu we Gut ieu mah keur urang teh berkuda gidik teh perlu ka ditu ka dieu teh. Terus sakieu ya heulanan. Nu penting lancar lah. Siap gitu. Siap RT masalah ieu mah meureun ku Ogut enak dibewerakeun yeuh pas kampung nyok kabehanana. Bahkan strategi ku Ogut bakal disusun. Wah, gitu. Nah, nya supaya bisa ngagait warga kabehana. Pokoknya Seluruh Jawa Barat. Percaya ka Ogut mah. Lah kieu meureun PRT ayeuna mah meureun calik di bumi santai. Mohon. Engke abdi ngabojang ka bumi sareng rekan. Tah eta nu diperlukeun ku Pak RT teh. Kala PRT pantesan PRT asa cahayaan gitu Pak ayeuna. Atuh dah. Tos ayeuna mah kieu Gut. Ayeuna mah doakeun Pak RT ka Ogut cing lancar we ieu. Amin PRT. Amin. Cing tepikeun ka gua kabeh. Amin atuh kedah atuh PRT. Tenang jeung Ogut mah aman lah lancar lah. Kabeh ieu percaya lah ka Ogut. Siap. Kitu we nya Gut nya. Oke, Ogut ka rumah PRT. Oh iya, kitu we sok we lah damian misajen. Ya. Yuk pamit yuk. Yo. Cair. Ini dah ingis milik mah. Jangan. Aing ge si RT di jalan panggil jeung urang. Jeung teh panggil oge. Panggih, apaan bi teh ka dieu heula jeung dewek ngobrol. Eta nih meh nyekelan duit Si mah karena duit apa wae mana mah. Tuh nya pasti urang maneh mah pan apal sekilo ente atuh. Kan anu anehna teh kieu teh. Tempo dewek menang pencairan, si lain kok eueuh wae goreng melikna teh.
Eta urang bakal bagian moal bakalna. Lamun si lain dek nurut jeung dewek ayeuna. Komisi ieu bakal kabagean orang bagi dua. Ulah cenah kamari aing mah gagal wae jeung maneh mah. Geus sidiki mah pasti cair meureun. Nya atuh tenang. Nah, justru kieu teh dewek oge rek minta bantuan ka si lain. Gampang geus aya duit mah bantuan naon sok lah. Jadi kieu PRT teh dek kegajleung dek nyalonkeun dewan. Ngagajleung cik rek kasumur wae sama maksud teh naik pangkat meureun. Eta maksudnya eta apa maneh? Ieu dewan. Dewan. PRT Mamad eta. Heeh. Terus kumaha euy? Tah, mulai poe ayeuna teh PRT teh percayakeun ka dewek. Tim sukses gitu. Heeh. Anjir eta kesempatan edan good keur urang eta perusahaan intina mah usaha urang bakal manyang kieu carana mah. Nya lain kumanyang deui. Ngan meureun detik ayeuna si lain jadi bawahan dewek. Keun bae rek bawahan rek atasan nu penting mah cair urang mah. Gitu tah mulai ayeuna urang si lain jeung dewek kudu katen PRT. Hayu lah pokona mah. Urang bener-benerkeun. Sangkan ieu teh sakieu atuh teh menya 40.000. Ini mah karek DP hungkul uang jadi. Lumayan keur ngopi atuh. Nya lain lumayan deui atuh. Enak ka bagian mah urang ieu. Nya tanah atuh. Yang geus atuh enak mana bagian urang heula atuh. Sama aya kana duit teh panggawean ge acan atuh teh. Da atuh kudu mah kudu meureun. Pangla. Alah mah 20.000 cenah atuh. Yang sabaraha tuh? Aing mah kumaha sih? Naon atuh? Wah, lah. Wow, anjir. Aneh kitu nya. Kebae keur maneh kabeh. Tapi ti mulai ayeuna dewek aya bangundak awal itu gula. Cek aing oge sama bisnis kitu dicampuran ku rucak ya mah. Lain rucak. Iya, kumaha sih teh yang dicarekan ku RT aing? Heuh, ieu duit can si lain hae mung bae geus mung kedeukeun. Bae. Ente ka mana? Tungguan lah si lain di dieu. Dewek udah gelawal itu. Iya, hayang urang euy. Jadi kilo. Oh, atuh. Wah, duit kadek atuh. Emang bae anjing lu di dieu. Masih gede geuh. Heeh, sia. Udah bisnis teh balik. Tayungan sia mah. Pikeun bae. 80.000. Kadar ka RT aing daek we ini tah hees. Kape paehan. Neng. Aduh. Naon am ini rareuwas. Waduh. Ieu Neng bade ka mana ieu? Bade uwi ka bumi. Oh, bade uih ka bumi. Emang bumina di mana gitu? Di Bali dieu, pan abi mah asli orang dieu. Cuman abi mah di luar. Kayak orang dieu di luar maksudnya kumaha ieu Neng itu teh ngartos sih. Nya ngumbara gitu di luar, tapi asli mah orang dieu. Tos ka rumah tanggi maksudna? Atos, tapi tos janda ayeuna mah. Waduh. Pucuk dicinta ulam pun datang. Ieu nu dianti-anti teh. Jadi Neng teh Rana. Nya, kunaon kitu pami abi janda Tuh kuna naon. Cuman jujur akang teh nuju miliaran Rana. Komo Rana anyar mah. Eta pisan. Gitu emang duda oge. Dute maksudnya kieu henteu duda. Terus naon atuh? Akang mah kieu jadi naon teh disebutna teh naonnya disebutna teh teu payu-payu. Gitu, karunya nya. Makanya karunya Mending abi atunya randa ge payu daripada Neng meuni tiasa wae. Meuni janten naon teh ran lagi meuni sombong. Kieu ya ngomong-ngomong yeuh. Lami nyarios tapi teh acan uningan saanamina. Nya. Nepangkeun heula atuh. Ogut. Abi Gita. Waduh, Gita mah anu sok dipetik atunya. Gitar eta mah gitar. Oh, gitar. Si Neng meuni amis bujur Budi, sanes Budi. bujur. Tah masuk keureuy wae pan aya orang Sunda mah cawok kari Neng. Iya. Ku kituna Kumaha? Neng bade ka bumi teh tong nyalira wae karena di kampung urang teh Neng ayeuna teh nuju teu aman. Gitu. Jantan abi ke dasar saha sementara kan abi randa ya Tah, ku kituna supaya Neng Gita aman dan lancar sejahtera, ku akang ogut dijajab ka payun. Teu ngarepotkeun kitu Teu ngarepot-repot. Apa yang tidak repot-repot buat si Neng geulis kieu atuh. Pokokna mah lancar sejahtera. Si Ogut. Amat biasa wae. Iya tuh. Gut, tong bobogohan di jalan. Anguran masuk langsung datang ke pelaminan Ogut. Tidak segampang itu atuh PRT, memang perlu proses
pan teh ogot teh nuju proses. PRT mah udah bae nama antosan di bumi. Engke aut ka itu ka bumi. Oh, mun kitu mah atuh Gut. Asa teu level mah nya. Atuh sok we lah, langsung we pulang. Mangga PRT. Mohon Mangga PRT. Gandun. Mangga. Ah, gitu atunya. PRT mah ngaganggu wae tuh Neng. Kemana? Ayo. Jadi kene deh. Cakat aja di payon. Ah, kabuminan ke deui. Engke deui. Saurna tadi wioh jajapan ka bumi. Nya apaan kan nembe kenal aja banding si bapak mah galak bapak abi mah. Gede amat pisan. Oh, sok ieu sok non teh. Oh. Gede amak gitu. Nya gede amat pisan. Sok Waduh. mencit malahan mah. Muncit naon lain Neng? Mencit hayam lah gitu apa mau dipencit. Tah mending ge engke sonten laan pangan abi deui. Tabu sabaraha? Tabu opatan kumaha. Nah, tapi janjinya pokoknya mah engke kadi we tempat ieu lah. Ya, Karena ke kan bumi teh terang paling mana. nya ke ku abi di atosan di dia deui nya. Di dieu deui. Nya. Siap pamit gitu mah tuh. Ade hati-hati jalanna. Ya, Sok mang atuh. ya nunya ah. Mangga sami-sami. Wah, mending kayak gitu daripada na dipuncit. Bapakna gede amat. Karena tadi dia. Gut, silain buka ka bunga. Naon meuni bunga itu? Kuma dewek we tujang dek menang kabunga, dek boga hutang, dek menang duit sakarung. Silain kalau bata tanya non maksud. Bagi-bagi atuh ka dewek. Dewek ya yang ngiluan atuh. Bagi-bagi, pokoknya dah hitut dibagi-bagi sih teh. Dewek teh menang kabungahan pokoknya tujang. Bunga naon? Lamun silain yang apa? Pasti silain oge bakal iri ka dewek. Wah, bagi-bagi atuh. Tapi wayahna ieu mah moal bagi-bagi karena ieu mah naon teh perasaan tentang perasaan dewek jeung awewe nu geulis, herang mencang. Pas mulain pa CS wae ah. Naon teh? CS teh naon asa lain? CS. Oh singkatan. Heeh. Seperti SD gitu. Yo. CS singkatan naon? Cacason. Eta mah atuh mang cacas ya teh. Heeh. Si lain mah. Si lain keur naon di dieu? Ya, nongkrong-nongkrong we. Kok juga anak muda wae nongkrong-nongkrong. Atuh hiburan sederhana. Lamun hiburan di panggungan make sound jeung tuh mang caca tuh sona tuh. Heeh, pan Mang Cacana keur ayeuna mah lockdown. Lockdown. Naon si lain lockdown teh? Lockdown teh lok-lokan bari modal. Wah, ya teh. Modal pokoknya dah hayam. Nggak usah, jadi duit ngomong jeung si lain mah. Jang. Tuh, cek bapak si lain geura mandi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng kita bari diajajab Pak. Acuk oge tos meser 15 ribuan. Gup oge tos di golep ku jalan tah. Naon emang ya jang meni sok kepedean pisan ah. Terus ah abi mah. Kita keluarga anyar kene. Bener-bener berarti iya jodoh. Oh, good. Si Neng kok geus ngantosan gitu. Aduh, Neng Gita. Aya naon, Kak? Waduh. Nah, ari manawi teh Neng Gita? Neng Gita mana? Naon maksud mana rek macam-macam? Teu panya teh Neng Gita gitu. Ah, Mang Gita mana sih rek macam-macam, rek make kosannya sianya. Henteu. Ini cia. Si Jajang aya-aya wae nyaleutik nyecunin. Aya ati mana wae atuh engko janjian. Tapi ditungguan ku abi eueuh. Nu teu aya teh sahari Neng. Aa teh ka ditu tadi teh. Anas geus pede pengen teh si Neng gitu. Pas ditoel ternyata ibu-ibu. Bohong ieu mah. Saha nu ngabohong teh? Abi teh tadi nungguan di jalan. Geus mah di jalan loba nu ngaganggu si Jajang tah. Untung ku abi teh di dagur ge. Karek kenal terus loba ngabohong ku masih ah.
Aduh, disebut ngabohong, sanu ngabohong, pan bieu dicaritakeun. Teh kaditu bieu teh. Tingali ke tepi ka udak-udak lamun teu lumpat bieu. Beunang tak ku si ibu di tengah kitu majarkeun merkosa cenah.